Alhamdulillah. Kumaha? Biasa. Yang raskin. Oh, kadang-kadang. Henteu nah. Butuh raskin pokokna mah ya surat geus aya Pak RW. Itu dia dari Pokokna mah ieu surat geus datang cuma biasa encan aya. Suratan geus datang mogok di mana? Heuh, pokokna mah tadi cenah ieu aya bejana tanyakeun di Pak RW. Eta beas anu sakilo ti pemerintah teh geus aya di Pak RW cenah. Can aya. Ah, bohong. Sok sia bejakeun. Aya nage loba nage anu mah dan Ah, pokokna tadi ceuk si Obleng. Si Pohang si Roges ngomong teh di Pak RW cenah pagi cokot beas sakarung di Pak RW jeung nog setengah kilo. Obleng ngomong gitu? Oh. Alah, tanya coba ke Pak RT. Pak RT udah geus data. Gimana ya RT na? Pak RT udah datang heula. Ah, bagong ieu mah. Ewen si Obleng, si Roges, si Pohang, si Pege. Gawe naik ieu mah. Ngomong aya di RW. Beas sakilo. Beas nog sakarung. Koplok, bagong teh nya ieu si koplok. Anjing. Musingkeun aing. Keur butuh teh ieu. Marketing perumahan guys. Aing musingkeun ieu poe ayeuna. Yang ngaregep jelema aing ieu. 5 bulan itu rumah gak ada yang laku aja. Dijual sama gua. Enggak sekarang aing teh gandeng-gandeng. Beas mana beas? Beas sakilo mana beas? Di Pak RW. Bejana ku si Opik dicopot. Siap teh Pak RW yang apa teh kalau heula balik heula aing rek bawa teh. Kakek jeung si Obleng sarua. Sarua si Roges oge si Obleng apa si Roges? Pak RW teh tadi teh kacai. Eta buru beas hadirkeun sia beas. Kaca. Ieu Nih. Aing tadi euy. Yo si Haji saya jinjing ka aing. Kunaon anjing eueuh datang-datang. Ieu teh keur ngomongin pemilu. Lain, si Haji jinjing ka aing, aing keur laib anjing. Eta aing diganggu we. Buah aing teh keur nyiar duit eta gero. Aslina. Emang main teh apa ieu si Haji teh? Didagor huluna didagor kana juru panto anjing. Naon? Si eta teh rada euneur nama otakna kacamata buktina ka sia. Eta si Haji jinjing ka aing ngaganggu. Aing keur laib eta keur bertebangan singa jeung TU tah anjing di pareuman dijepetkeun sampe aing. Asli? Gelo aslina. Goblok si Haji nya. Oh, aing beuki usaha si Haji teh. Gelo anjing. Si Haji teh otaknya kurang sapisin teh anjing. Serius? Didagor pan sapisin kurang ya. Di mana si teh dagor di mana? Ye, si Haji mah tadi ge ka aing nya. Pik, maneh cenah hayang awewe naon? Nawaran meh ka aing. Heuh cenah nu aing dijual gara-gara gelo si eta mah. Asli si Haji. Wah, aing urang teang si Haji namun aya ka dieu. Asli aing mah. Oh, iya, bukan jumlah kurang sia teh. Eta kamari diamuk ku tukang angkot teh. Oh, emang si eta mah rada beunang. Jam ieu mobil. Hah? Mau mobil. Momok. Mobilan si eta mah. Aing ieu asa aya nu ngomongkeun kana ceuli aing asa getek si koplok ting saha ieu. Tapi hate aing moal nyalahan. Pasti deket ieu mah tah sia geder ieu. Anjing jadi pongek kungkul ieu. Ngomong naon sia dia? Dia ngomong naon? Sok. Ceuli aing dia ieu katorekan ieu ngajelengan kana ceuli. Oh, sia kapedean. Anu anu nyebutkeun aing ieu cenah teh ditenggelan supir angkot sasa nu ngomongna. Sok, wah sia, saha ngomong? Ah, bieu aya kana ceuli aya nu nyebutkeun cenah aing si otakna sir kacang kadele sok saha sia eta. Ceuli eta apa eta maneh? Oh, Ah, urang kan ngobrol pemilu mah. Aslina. Pemilu. Jadi aya caleg. Tuh, teu kitu lain ieu. Ieu aya nu ngarewos ka aing bieu. Kok sia ngomong naon bieu? Aslina aing. Saha barina aing kudu ngomongkeun ka si ieu kapedean. Oh. Si eta ceuli daging jadi. Oh, gelo sia mah. Sama tumor sia mah, tumor berarti. Nah, Tahu tumor. Ameyen. Tuman molor. Tuman molor sia teh, tumor mah. Oh, dengekeun aing geus moal beunang kabobodohan soalna aing keturunan Prabu Aling Darma. Haji noge aing geus 5 kali setahun teh umroh teh. Mangga bohongan, aya nu nyebutkeun dia aing teh cenah teh kotak saji gin-gin mah cenah sir kacang polong. Aya nu nyebutkeun deui saji gebugan supir angkot sok saha sia. Ngomong. Aya sia teh. Mangkaman. Well, aing aing gelo sia mah. Nanti pernah di Bandungan teh Ah, ada gelo anjing emang percaya aing mah. Emang Kok sia ngomong sebelum ngaku-ngaku sia teh. Otakna kurang sama si sendok anjing. Aslina anjing sia mah. Jeung aing. Jeung aing anjing. Sok, rek naon? Rek naon? Cangkung tadi ke mana moal. Ancong ada di mah. Ancong ada di mah. Ancong, ancong ada di mah. Tetakun ka aing. Ya, ya aing. Anjing musuh saya anjing bu bangke. Obleng naon sia ka aing? Anjing. Obleng. Sia ka aing. Iya, jang huntu-huntuna goblok. Ulah jang huntu-huntuna atuh. Lamun odek Sadar, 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 sadar. Paling. Oh, inilah setan anjing. Alhamdulillah. Gimana ya, gimana? Gimana? Gimana kamu tadi? Angkat, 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 angkat. Nah, nah. Awas! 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 Awas anjing! Awas! Gimana? Aing! Saya mana? Saya mana? Hah? Aing? Iya, mana? Eh, oh, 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 iya kasurupan. Sama nih. Saha maneh? Aing kakek Zeus. Anjing.